Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah, wa ala alihi wa sahbihi, wa man tabi'ahum wa wala, amma ba'd. Ilahi anta maqsudi wa ridhaka matlubi, ini mahabbataka wa ma'rifat. Mukarram wal muhtaram, syekhuna wa mursyiduna, guru agung, pengersa abah, Kiai Haji Ahmad Sohibul Wafat Tajul Arifin. Al-Mukarramin, para wakil talqin, pengersa keluarga, putra, mantu, cucu, cicit, keluarga besar, Pondok Pesantren Suryalaya. Para pengurus Yayasan Sarba Bakti, Pondok Pesantren Suryalaya Pusat, dipimpin ku kesepuhan Bapak Jenderal Purnawirawan Haji Mahfudin Taka. Tetamu orang Bapak Dr. Haji Irianto MS Syafiuddin, calon salah satu di 4 pasang calon gubernur Jawa Barat. Simkuring terang ti awalna yen dinten ieu pada tepang sareng anjeunna. Alhamdulillah umi ieu dinten ieu biasa sumping. Mantena saterang simkuring uyut ti Syekh Abdul Manan. Salah sawios ring-ringan wakil ti Syekh Tolha, Guru Agung Cirebon. Salah sawios nu menyponsori pelaksanaan manakib di Masjid Agung Indramayu. Setiap pribados ngaos di pendopo pasti Natal. Bapak Dr. Tatang, mantan Bupati 2 kali, dua-duana mantan Bupati 2 kali, Bu Bupati Indramayu hatur nuhun. Insyaallah mugi-mugi ku Allah ditulung kalawan niat anu ikhlas. Mudah-mudahan Tarikat Qadiriyah Naqsabandiyah nu bersumber di Suryalaya andai marantena diselir ku Gusti sing langkung merata di Jawa Barat. Begitu ya Kiai Abdul Rashid, kawan-kawan. Dirian sadayana kapungkur bulan Mulud giriran simkuring ayeuna bulan Safar. Jadi di Mulud ka Safar masa tahun. Mun ti Safar ka Mulud sabulan. Jadi akhir tahun awal tahun. Ayeuna bulan Safar. Kapaham kusuna? Paham semua, ya. Sekarang bulan Safar salah satu bulan yang menurut budaya mitos Jawa Barat dianggap bulan sial. Konon kabarnya pegawai kantor urusan agama bulan Safar banyak yang mancing di kolam atau di sungai karena eueuh nu ngawinkeun. Coba mun ngawinkeun bulan Safar mah cenah sial. Itu bukan akidah, tapi itu mitos. Sesuatu yang dikembangkan dan dipercaya. Mungkin pernah ada pengantin yang setelah nikah bulan Safar ditajong. Dianggap bulan sial. Mungkin. Mitos di tanah Jawa termasuk Jawa Barat memang banyak yang masih terlalu dipegang kuat. Belum diluruskan dengan syariat. Antara lain nabrak kucing. Kalau kita bawa motor, bawa mobil, nabrak kucing, ringrang, sieun menang babalas. Leuwih ringrang tibatan teu salat sapoe. Kalau nabrak kucing, panas dingin sehari-hari. Kalau tidak salat zuhur, kalem-kalem aja. Itu mitos. Karena itu keluarlah sebuah kitab yang berjudul Fadailus Syuhur. Kitab yang menjelaskan tentang keagungan bulan-bulan. Kalau bulan Ramadan, Ro, Mim, Dot, Alif, Nun dalam Al-Gunyah sudah diurai.
Kalau bulan Rajab di dalam kitab Durratun Nasihin sudah diurai. Tapi baru 2, yang 10 lagi belum. Maka saya yang ilmunya terbatas membuat coret-coretan. Itulah Fadailus Syuhur. Kita positif thinkingkan bahwa sofar nyebutnya perbaiki, yang sudah ya sudah nggak apa-apa. Safar sangat jauh artinya. Safar mah nyaba, sopar mah koneng. Sopar mah koneng. Ya. Sofar artinya kuning. Nah, pelalintar lah. Kalau safar itu adalah nyaba, melakukan perjalanan. Jauh sekali artinya. Baik, kita luruskan aja bibirnya menjadi sofar. Ketika ini disoroti oleh seorang sufi, maka boleh, bisa jadi, walaupun gutak-gatuk rekayasa, tapi bisa jadi ilmu. Toh diterjemahkannya oleh Pak Rektor, Dr. Cecep Alba. Bapak yang perlu silakan berhubungan dengan toko-toko buku di sekitar Suryalaya. Cari Fadailus Syuhur. Ya, saya bukan promosi buku karena saya menterjemahkan maupun banyak CD penyajian di mana-mana. Insya Allah tidak minta royalti. Itu bedanya. Kalau seorang khodim ya begitu. Pelayan itu. Pelayan. Tidak boleh banyak menuntut. Sudah. Yang mau dimanfaatkan pirang-pirang nuhun. Hanya mohon dikontrol aja. Kalau bisa bahkan diedit dulu ya. Jangan sampai dalam ngomong saya di mana-mana nanti banyak bahasa yang nggak benernya dianggap benar. Orang seperti saya orang yang masih harus dikoreksi, Pak. Sekaligus saya mengingatkan kepada teman-teman para wakil talqin, walaupun kita digelari ulama, Syekhuna Al-Mukarram atau apa, buka diri untuk dikoreksi orang lain. Sepandai-pandai tupai meloncat, akhirnya terjatuh juga. Ada aja. Soledad. Nah, maka kudu silih elingan. Sararea kudu silih elingan. Yuk kita coba supaya positif menjadi safwatul qalbi. Bersih hati. Dari mulai tilawah Quran tadi Al-Mukarram Ustaz Wahid. Kok Pak Jejen tahu? Pong mulai naiknya saya tahu. Tahun berapa? Mulai naik panggung nakadia serius dah. Dana nu naik ke nana. Seizin pengersa abah pasti. Tidak ada yang naik di panggung ini tanpa izin dari beliau. Baik. Yang dibaca surat apa Ustaz? Ali Imran. Kadang nyebut Al Imran sok taramakeli. Omean gitu. Ali Imran. Keluarga Imran. Keluarga Imran. Bicara soal ulul albab. Manusia-manusia yang memiliki lub. Ulul albab itu pemilik lub. Apa lub itu rahasia di dalam kolbu. Siapa orang yang mampu mengurusi lubnya dialah ulul albab. Tanda-tandanya adalah 2. Yang satu otaknya cerdas, yatafakkarun. Yang kedua kalbunya hidup, yazkurun. Ahli berpikir, ahli ilmu tanpa zikir, fasik. Ahli zikir tanpa ilmu bisa tergelincir ke zindik. Maka yang benar adalah ya fikihnya, fikirnya, ya kalbunya, ya zikirnya. Insya Allah kita oleh guru agung, pengersa abah, dibimbing ke arah itu. Safwatul qalbi. Yang kedua adalah al-fana'u fillah. Pak, al-fana'u. Saya mau nanya, ibu bapak tos pana dajan.
Tidak menjawab, kira-kira tidak berani ngomong. Karena banyak orang menganggap bahwa fana itu teler. Orang sedang dikir sampai teler, tingkat tepukuh cabak, lempang malaweng, yang ngeyeng, temok gerek ditubruk, kernaun, oi fana. Ini harus diluruskan. Itu pengersak aja. Harus dilurus. Fana, letter leg adalah lebur. Yang dimaksud di dalam tasawuf, lebur adalah kalah. Yang dimaksud kalah di dalam istilah fana adalah nyelehan maneh ke Allah. Jam 3 peuting ngeunahna sare ceuk Allah kudu tahajud eleh. Bentak maksakeun fana. Boga rizki hayangna teh keur sorangan teu daek mere ka batur. Aya batur nu butuheun ku urang dibere. Kop tah euy fana. Kuluman alaiha fan. Kalau pemahamannya sebatas lapis luar, kuluman alaiha fan, seluruh makhluk akan hancur pada hari kiamat. Wa yabqa wajhu rabbika, yang tinggal hanyalah Allah yang abadi. Tapi kalau diperdalam dengan ilmu tasawuf, kuluman alaiha fan, seluruh makhluk sebenarnya lebur. Yang ada sebenarnya hakikatnya hanya Allah. Beda we kitu. Puguh beda, otak jeung rasa mah beda. Ceuk beja uyah teh asin, tapi can ngasaan asin dikarek beja. Ilmu namanya. Letak kumaneh bener asin euy. Rasa jadina. Tiap uyah asin atawa sebalikna, tiap asin uyah kitu teu. Korong lain uyah. Eta henteu gampang ngomong kieu teh ucu maneh seuri genah. Gas. Oh, fana. Kerjongjon macul, kerjongjon ngobrol, kerjongjon ulin, kerjongjon olahraga, kerjongjon rapat, kerjongjon ngetik. Datang waktu sholat, hayalah sholat, sholat euy. Fana, kita kalah oleh Allah. Kita geserkan kesenangan kita, kebiasaan kita. Kita mengalah pada Allah. Sebab Allah Rabb kita. Sebab Allah pencipta kita. Itu fana. Pernah fana? Sering. Tadi subuh sholat teh. Naon tah? Tuhnya 5 menit berubah. Itu pencerahan namanya. Orang awam kurang tahu mana ngomong pidato beberebetan, mana pencerahan. Gak paham. Tergantung kemampuan. Ya itu yang disebutkan. Lain kokil, lain masakan. Nggak boleh sombong, tapi harus syukur. Wah. Indonesia, Malaysia, Singapura, Thailand, Munsyariat, murid Suryalaya, Nunggaran si Jejen, antarana. Bukan hanya saya. Banyak peristilahan yang mentok pemahamannya, yang macet. Contoh, nggak usah jauh-jauh. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Ratusan tahun di Asia Tenggara, 11 negara ini menjadi ayat kematian. Kalau kita ceramah di depan orang banyak, lalu kita katakan semoga hadirin cepat innalillah dan raji'un. Hati-hati Kiai, jangan mendoakan mati sama aku. Kiai duluan boleh. Itu saya terangkan di pendopo ya, Indramayu. Makanya saya dapat penghargaan dari beliau. Hadirin rahimakumullah. Padahal innalillah itu sambungan dari ayat 151 Al-Baqarah. Aku mengutus utusanku membawa Al-Quran dengan tiga tugas. Istilah Pak Kiai Wahfi triple T. Yang pertama adalah tilawah. Bacakan. Paham tidak paham? Bacakan.
Karena pembacaannya membawa pahala dan cahaya. Yang kedua adalah tazkiyah. Bersihkan. Yang keempat taklim. Pahamkan. Di Qur'annya begitu. Bacakan, bersihkan, pahamkan. Indonesia ngambil dua. Baca dan terangkan, pahamkan. Makanya di mana-mana pidato. Tapi bersihkannya enggak. Jangankan yang enggak baca, yang baca pun enggak bersih-bersih. Ketemu. Manakala orang membangkang, Allah tetap menyayangi umat Muhammad. Sebagai bukti kasih sayang Allah, umat Nabi Muhammad tidak pernah disiksa di dunia. Dan tidak akan disiksa di dunia sampai kiamat. Tsunami bukan siksa. Merapi bukan siksa. Banyak musibah besar bukan siksa. Lumpur porong bukan siksa. Tapi bala. Beda azab dengan bala. Apalagi bala-bala. Seri sama ikan hakanan. Ya kudu gitu ngaji di Indonesia mah. Tungtungna ngarep-ngarep pisirian we lain ngarep-ngarep ilmu. Teu kudu nyieun pisirian mah para dijieun sorangan. Tapi ya bala jadi bala-bala. Kalau azab siksa, kalau bala peringatan. Ibu, kalau anak ibu nakal, ku ibu sok dicepret tara. Eta teh benci atawa nyaah. Tuh kan? Padahal dia memukul anaknya. Jepret, ibu. Kok kejam begitu ke anak? Bukan kejam sayang. Nah kening kalau kadi gebuk sabab siya mah dipapatahan launan mah tengah waro. Diusapan tengah waro. Sisuganan dicepret tengah waro tengah. Kan kadang-kadang jelema teh aya dableng gitu. Yang disebutkan manusia bebal. Teu beunang diingetan lalaunan. Hati-hati. Nah, terkadang Allah memberikan peringatan. Dengan apa? Bisyai'in minal khauf, ketakutan, walju, kelaparan, wanaksi minal amwal, terpuruk ekonomi, wal anfus, penyakit dan kematian, wasamarot, pertanian yang tidak menghasilkan kesejahteraan. Siapa yang akan lulus dari ujian itu? Wabasyiris sabirin. Yang akan lulus adalah orang-orang yang bersabar. Yang bagaimana yang bersabar itu? Dilanjutkan. Alladzina idza asobatum. Ialah manusia-manusia yang manakala mendapatkan apapun dari Allah. Qalu, lidahnya berucap, hatinya sadar. Sebab lidah mengucap, hati tidak sadar. Beo namanya. Atau lidah berucap, hati tidak sadar. Orang mengikau namanya. Apa yang ia katakan? Inna lillah. Sesungguhnya kami ini milik Allah. Wa inna ilaihi raji'un. Sesungguhnya kami adalah orang-orang yang kembali pada aturan Allah. Manakala orang sudah memiliki innalillah kuat iman, raji'un kembali pada aturan, kembali pada syariat Islam yang sering digemborkan terus. Bapak. Ya, mudah-mudahan se-Jawa Barat jadi syariat Islam tegakkan dengan benar di bumi Pancasila. Bukan syariat Islam yang nabrak-nabrak undang-undang dasar negara. Di Indonesia sudah cukup dibuatkan Pancasila. Yang pertama, ketuhanan yang Maha Esa adalah takwa. Dengan adanya Anda menerima Pancasila sebagai undang-undang, sebagai falsafah negara, berarti saudara menyatakan sebenarnya bumi Indonesia ini tidak layak diinjak oleh orang yang tidak mau bertakwa. Begitu tegas. Ini saya sampaikan di Mabes TNI. Ketika saya khutbah Idul Fitri diminta oleh Panglima Joko Santoso. Silakan Anda buka di internet, ada khutbah saya, diabadikan. Ayo cu, orang tarekat ditunggu umat sebenarnya. Orang tarekat ditunggu oleh pemerintah. Pak SBY selalu hadir membuka muktamar Jamiah Ahli Thoriqah Al-Mutabarrah An-Nadiyah. Belum lama di Kabupaten Malang, saya hadir. Dan berkat karomah Guru Agung Pengersa Abah dan doa para ikhwan. Saya yang bodoh ini, ilmunya terbatas, pengalaman terbatas, dipilih sebagai Rois 4 di nasional. Mudah-mudahan manfaat. Hadirin rahimakumullah, saya percepat. Jadi semoga hadirin segera innalillah. Dan semoga roji'un.
Sok di mana di lemur batur ngadenge innalillahi di aminan. Saya sampai dipanggil ke istana Tun Datuk Sri Maharaja Sultan Sabah. Tun Datuk Sri Maharaja, sekarang bin Dandai. Pak Yai ini layaklah mendapatkan darjah yang amat mulia Kinabalu. Tercatat pakai watikoh. Pakai penghargaan sebagai darjah yang amat mulia. Profesor-profesor merangkul. Makasih Pak Yai, terima kasih. Dari dulu kami pahamkan innalillah matilah selalu. Sekarang Pak Yai sarahkan seperti itu, pahamlah kami. Innalillah adalah way out. Untung belum ada Upin. Kalau udah ada Upin pasti mengatakan betul-betul. Seri deui jamaah. Alhamdulillah. Tuhnya mata ulah embung diajar torikoh. Sebab kalau tanpa torikot bermain di pengetahuan. Masuk dalam torikot, masuk ke dalam rasa. Karena sedikit nih, maaf Ibu. Ibu? Masih hidup? Sekarang malam apa nih? Rebo. Besok lusa? Malam Jumat, lusanya. Biasanya malam Jumat suka apa? Tinju dengan suami. Ternyata suaminya kurang sehat. Pap gimana? Seperti ngarasa. Seperti ngarina, karasa na itu pada rubuh tingkah mana leos nada. Itu karena tidak tembus ke dalam. Kenapa sholat kita tidak nikmat? Karena tidak tembus dalam rasa. Sholat kapaksa. Kayang teh Allah teh salah orotan sholatnya jadi tilu atau tong make subuh. Jadi ente aliran sesat. Banyak kesalahpahaman yang mendasar dan struktural. Sehingga dokter, profesor, ulama besar pun masih macet di pemahaman itu. Antara lain, tidak usah jauh-jauh. Wa yas'alunaka 'anir ruhi qulir ruhu min amri rabbi. Saya bertanya sejak menjadi mahasiswa kepada dosen, kepada guru, kiai, tolong jelaskan kepada saya tentang ruh. Mereka menjawab, hati-hati jajan, kamu jangan bertanya tentang ruh. Ruh urusan Tuhan. Maka ayat wa yas'alunaka 'anir ruh surat Al-Isra 86 sering itu dipahami menjadi dua substansi. Sepotong ayat menjadi dalil roh tidak boleh dipelajari, sepotong ayat menjadi dalil ilmu masyarakat ewa. Kalau kita ngomong, Pak Kiai, Pak dosen, Pak doktor, Pak profesor, jelaskan kepada saya tentang ruh. Itu urusan Tuhan. Jangan tanya soal itu. Berlebihan. Al-idrok isrok. Wal isrok isrok. Kamu bisa musyrik nanti. Akhirnya sang mahasiswa, sang santri, itu maju deui itu ngomong. Begitu ditanya, Pak Kiai menguasai berapa disiplin ilmu? Ya, saya mah cuma 3. Kenapa enggak 25? Kelas Kiai lumayan zaman sekarang itu harus menguasai 25 disiplin ilmu. Quran, hadis, tauhid, fikih, tasawuf, nahu, sorob, ma'ani, bayan, badai, makulat, atau istiqoq, menadoroh, tareh. Nah, kira-kira itu. Wayahna masantren 20 tahun. Singnya ngaji, nah. Hati-hati jangan karena Anda lemah ilmu lalu Anda mengatakan terkudu memperdalam ilmu. Bahaya itu. Maklumat Suryalaya selalu menekankan amal ilmu. Balance. Hati-hati ya. Hati-hati. Sok rajen ya ayah. Kawan-kawan anak anu. Sok rada ngarendahkan ilmu. Hati-hati. Itu make ilmu pas ini-initan itu nyawa tujuan. Guru Agung Pangersa Abadalah ahlul ilmi. Beliau santri Gentur Jamudipa, termasuk di Sukabumi, di Cimalati. Ngaji na jago, mau bisa nyusun kitab Miftahus Sudur, lamun lain jago ngaji mau ucuk. Ya, perlu saya sampaikan hal ini. Tuh, coba. Kenapa Bapak ilmunya sedikit? Wa ma utitu minal ilmi illa qalila. Ayat ini menjadi justifikasi membenarkan bahwa ilmu mah cenah naon cetik ewang abu. Hati-hati itu berbahaya. Bagaimana tafsir sebenarnya? Tafsir sebenarnya bila diperdalam dengan ilmu rasa, ilmu thariqat. Wa yas'alunaka 'anir ruh. Mereka bertanya kepadamu wahai Muhammad tentang ruh. Jawablah ruh adalah urusan Tuhanku dan benar-benar ku berikan
ilmu tentang roh kepadamu dalam kadar sedikit, di tengah tidak ada titik, tidak ada koma. Mohon diulang terjemahnya barusan. Para Ustaz, bismillahirrahmanirrahim. Mereka bertanya. Terus. Dohnya, itu kita ngomong bener, emang lepak. Ngomong teu cerek mah 2 jam tuh beak-beak. Kekehe hal yastawil ladina ya'lamun wal ladina la ya'lamun la ya'lamun. Muasarua. Nu berilmu jeung teu berilmu muasarua punten. Tong ngarasa dihina dah. Ya. Mereka bertanya kepadamu wahai Muhammad tentang ruh, jawab olehmu, ruh itu urusan Tuhan dan benar-benar kuberikan ilmu tentang ruh kepadamu dalam kadar sedikit. Sedikit menurut ukuran Allah. Seperti mancing ikan. Ngalalau di kula suryalaya. Menang sagede leungeun. Gede letik. Gede di mana mah? Ulin ke Pangandaran ke Ibu Haji Teti. Ngilu ngalalauk di tengah laut kidul. Menang lauk sagede ping-ping. Gede letik. Oh, mana yang bisa ngomong? Jadi ilmu tentang ruh diturunkan oleh Allah kepada manusia dalam kadar sedikit. Pak Jejen dengan hormat. Sebelum ke Suryalaya sudah punya pesantren, sudah jadi tukang ngaji. Menguasai beberapa puluh disiplin ilmu. Geus jadi mubalik, geus jadi pengurus majelis ulama. Tepaham ditanya roh tepaham. Jujur. Kalau masih banyak ulama sekarang yang belum paham, ya seperti saya dulu gitu aja. Gak usah menyalahkan. Itu proses. Ketika saya mulai menghadap ke Hadrati Syekh Pengersabah. Tahun 85, beliau sungguh peka luar biasa. Padahal saya belum menyampaikan bahwa saya ingin tahu itu. Saksina Kiai Haji Umar. Pengersabah kepada saya. Ajengan, pilih peryogi kitab mah. Mangawe ke depot. Kiai, kalau perlu kitab, ke toko buku aja, ke kios buku ke depan. Karena diperintah, saya ke kios buku ke sebelah sana. Kang Ajengan Umar masih di sana. Kata Ajengan Umar, ting saya numarentah pandangannya tadi salongkrong we. Iya, cenah Ajengan kitab teh. Oh itu. Saya tadi telepon heula teh Kang. Tuh, tak itu nya. Ai Kang ya cuman apaleun istilah mursyid. Udah biasa. Mursyid mah gitu. Begitu kitab itu saya buka, saudaraku, Muqaddamatun. Pembukaan. Menjelaskan tentang pertama Allah menciptakan ruh adalah di alam lahut. Disebut ruhul qudsi. Diturunkan ke alam jabarut. Disebut ruh sultani. Diturunkan ke alam malakut. Disebut roh rohani. Diturunkan ke alam alam mulki. Disebut ruh jismani. Yang paling dalam disimpan dalam sirri alias rasa. Yang kedua disimpan di dalam fuad, yang ketiga dalam kolbu, yang keempat dalam jisim. Bagi orang yang ingin kembali kepada Allah, ruh qudsi yang paling dalamnya harus dibangunkan oleh ahlinya, yaitu yang disebut mursyid kamil mukammil. Atuh saya teh hareupeun Ajengan Umar teh joget. Lain fana lain nama. Bunga. Puluhan tahun aing neangan rumus roh teu kapanggih-panggih, kapanggih di Suryalaya. Alhamdulillah. Nuhun Guru Agung. Saya bahas dari mulai Lampung sampai Aceh. Saya bahas di Kalimantan. Saya bahas di Manado. Saya bahas di mana-mana. Saya bahas di Thailand. Saya bahas di Kelantan. Saya bahas di mana-mana. Hampir. Mereka senang. Ketemu lagi ilmu tentang roh. Apa sih ruginya Pak Jejen? Kalau kita tidak paham tentang roh, apa ruginya? Ruginya dakwah kita cuma sampai badan. Akibat dakwah tidak pakai ruhul qudsi, maka hasil dakwah cuma ngangguk-ngangguk dan ketawa. Tidak menghasilkan penyembuhan qalb. Alhamdulillah. Jadi sebenarnya tarekat itu bukan amalan kelompok. Lihat di dalam kitab saya bawa Tanwirul Qulub. Mabadi Ashraf, 10 dasar ilmu tasawuf. Bicara soal hukum syar'i, hukum syara' di dalam hal belajar ilmu tasawuf adalah hukumnya wajibul aini. Naon cenah? Tuh,
Wa hukmu syar'i fihi al-wujubul 'ainiyyu idz la yakhlu ahadun min aibin aw maradin qalbiyyin illal anbiya'a alaihi wassalatu wassalam. Wajib ka sakabeh jelema nu boga sirah kecuali eueuh sirahan. Abdi cenah sirahna eleh ku bapak-bapak ceuk ibu-ibu kenaekeun. Kan syukur ge teu ngarti lah jadi tong seuri. Wajib ka sakabeh jelema nu ngarasa boga sirah, nu ngarasa jelema mukmin kudu diajar ilmu tasawuf keur ngabersihkeun hati. Omongan saya ini bisa dikonter oleh banyak ulama. Ulama mengatakan, iya Pak Jejen, kami juga belajar tasawuf, walau kami tidak belajar tarekat. 99% ulama Indonesia, khususnya Ahlus Sunnah wal Jamaah, pasti mengklaim belajar tasawuf. Karena di pesantrennya ada kajian kitab Sulamut Taufik, Minhajul Abidin, Ihya Ulumuddin, Nasoihud Diniyah, Nasoihul Ibad, jeung segala rupa weh. Geuning pajajan katalar apa nu hapoe ngawuruk eta. Hadirin, 90% lebih ulama di Indonesia termasuk Jawa Barat, Pak Calon. Banyak mengaku mereka juga belajar tasawuf. Mereka juga baca kitabnya sampai Ihya Ulumuddin, tidak puas penjelasannya. Pakai apa? Ittihad Sadatil Muttaqin 10 jilid. Saya beli dari Kairo sengaja. Kitab itu. Ini bagaimana? Kelemahannya adalah di kurang jelas pada batasan. Kurang jelas pada definisi. Mau dijelaskan definisinya? Tapi waktunya sudah habis. Mending wassalam, mending teruskan. Bisi wae mananya, so tidak. Najan dititah wassalam, ngerek diteruskan ku saya. Aya nu nyebut cenah atuh eta we cenah kodok pan geus lila tara mangga. Make kitab ana ngomongna teh sakarep sirah. Pan tukang basul masail. Mun aya basul masail di muktamar Nahdlatul Ulama, di muktamar Jamiah Thariqah, mohon maaf saya salah orang perumus lah. Di Makassar saya perumus. Di Malang kemarin perumus dan lain sebagainya. Sok Pak, kudu boga pemikiran-pemikiran nu pantas didenge batur. Diterima oleh dalam, diterima oleh luar. Bersyukurlah Anda diterima oleh dalam, tapi jangan puas dulu. Karena yang harus soleh bukan cuma ikhwan yang sudah. Mereka yang belum itu harus didakwahi itu. Wajib itu hukumnya. Jangan menganggap begini, masa sih torekat didakwahkan Pak? Oh, kalau sholat didakwahkan boleh? Ya itu boleh. Kalau syahadat, ya boleh. Tarekat itu disyahadat main. Hadirin rahimakumullah. Nah, saya bacakan ya. Pakai kitab. Kitabnya Tanwirul Qulub. Halamannya adalah halaman 406. Sudah ada kitabnya? Sudah gundul apa gondrong? Sudah dibaca belum? Biasanya tunggu lemari. Tidak apa-apa. Sang kitab tunggu lemari. Fahaddut tasawufi utawi batasana ilmu tasawuf iku huwa utawi had at-tasawuf iku ilmu yurapu dan waruhi bihi kalawan ya ilmu apa ahwalu nafsi pira-pira tingkahe nafsu. Mahmuduha kang den puji-pujine ye nafsu. Wa mazmumuha lan kang den cacat-catate nafsu. Paham apa ora? Wa kaifiyat tathiriha lan pertingkahe ambersihaken ye nafsu minal mazmumi saking kang den cacat minha saking ieu mah mazmuman. Wa tahliyati habil ittisaf bi mahmudiha wa kaifiyatus suluki wa sayri ilaihi. Yang disebutkan ilmu tasawuf adalah mohon didengarkan kalau mau. Terutama para mubalik. Ilmu tasawuf adalah ilmu untuk mengetahui sifat-sifat qalbu yang baik-baiknya maupun yang buruk-buruknya. Belum titik sampai di situ. Dan upaya membersihkannya. Dan melakukan perjalanan roh dari bumi menuju Allah. Itu baru tasawuf. Kalau sekedar tahu baik buruk sama dengan tukang masak, nggak pernah masak, taunya cuma resep aja. Tapi kalau dengan masaknya, berarti Anda sudah melakukan. Metode melakukan pembersihan kolbu itulah
Torikot. Tasawuf teu make torikot. Boga resep teu bisa masak. Torikot teu make tasawuf. Masak teu make resep. Mending mana? Mending duanana. Di mana yang anu kitu di Suryalaya. Mantak aya bidang ilmu. Aya perguruan tinggi, aya pesantren, aya ulama. Aya para ahli yang ditentukan oleh pengusaha apa. Kamu harus ngurus ini, ngurus ini, ngurus ini, ngurus ini. Sebenarnya kita itu sudah tertimpa. Kade kokod monongnya. Kokod monong teh salah. Jadi bek kalahkan newak bola atuh piriwit. Ya, jadi kiper hayang nyepak wae mung newak atuh jeblos. Jadi penembak nembakna crossback liwat wae. Jadi bek nembakna deket teuing, jadi udah babari diserang batur. Ada posisi masing-masing. Yunazzalul mar'u fi manzilati. Alhamdulillah. Singkat cerita, safwatul qalbi, membersihkan kolbu. Saya mau bertanya, apakah ibu dan bapak punya kolbu? Kolbu itu bahasa Arab apa bahasa Indonesia? Bahasa Arab. Bahasa Tasikna naon? Hate kolbu teh, teh hate teh, kolbu teh, hate teh. Sekali deui kolbu teh, teh hate teh. Yakin, teragu-ragu, moal ungut kalinuan, moal gedag keanginan. Moal ungut kalinuan, moal gedag keanginan. Yakin banget yen kolbu teh naon euy? Hate, ari hate teh dina dadana belah kenca belah katuhu. Belah kenca cenah, cenah. Enggak apa-apa. Itulah Indonesia. Malaysia, Singapura, Thailand. Ternyata 4 negara di Asia Tenggara yang banyak Islamnya. Indonesia mayoritas. Malaysia hampir 50-50. Filipina hanya di Moro Mindanao. Lalu Thailand hanya di Patani Darussalam. Hadirin rahimakumullah. Mayoritas umat Islam kita menganggap bahwa kolbu adalah daging hati. Gak apa-apa. Pajejen kunaon make bisa ngomong gitu. Pandina kitab nage gitu. Itulah zikir tarekat. Selain daripada ilmu didapat dengan mata dan otak dan telinga melalui lisan orang. Juga digali dengan kolbu. Anda bisa menggali ilmu dengan kolbu. Wa atainahum min ladunna ilma. Ilmu yang langsung diberikan kepada Allah. Tapi bukan kepada orang sembarangan. Jangan cepat-cepat mengklaim. Saya malah laduni. Cuma mimitina. Udah puguh diajarna. Sakolahna capek, ngajina capek. Geus capek diamalkan, ngagerakan batur. Geus ngagerakan batur, ku Allah ditinjau. Ia jelema capek pisan, ilmuna temahi. Ditamah ku Allah. Itulah dunia. Ya, lain tepu puguh. Ngaji tenang naon ujug-ujug bisa. Wah, kayak mana sok ngawadul. Saudara-saudara sekalian. Nggak usah sulit-sulit. Untuk meluruskan pemikiran seperti itu, saya mau bertanya ibu-ibu, Idul Fitri aya nu ngadamel sambal goreng hate teu? Aya ngadamel sambal goreng hate rek Idul Fit? Nyieuna dipaskeun atawa rada loba? Sesana dipikeun atawa dihaneutkeun? Dihaneutkeunna sekali atawa mineng? Rupana tetep koneng atawa sok hideung? Babari dibedakan antara buncis kentang jeung daging henteu. Sabab hidung kabehanan heueuh. Tiap isuk urang nungguan, cek urang Sukabumi mah beleketek, cek urang Tasik mun teu salah golentrang heueuh. Pokona mah kitu elo bangarana sia eta mah ulu kutek jeung segala rupa. Allah itu budaya sunah paling nikmat beres Idul Fitri saminggu ngorehan ulu kutek. Di korehan sugane aya nasib menang dagingna. Kapangih dagingna atoh luar biasa rurat reret bisi aya nu menta. Barang digegel teh teuas laja alam jaga. Geus. Aya we caritana teh aya ajengan. Pengalaman ya. Jujur aja lo. Jadi aya nu nyieun sambal goreng hate aya. Manawi pangersa aya nu ngadamel sambal goreng kolbu.
Ya Allah. Batur nanya kalau ka diseung-seurikeun. Eueuh. Teu aya no. Nah atuh maneh meni medok yen kolbu teh hate teh kolbu buktina goreng hate teh disebut goreng kolbu. Ne. Oh. Aya pigaweun jejen. Anak teh hayang disanyung henteu, tapi aya lebah bener mah ceuk anak sebut bener we. Mun jelema geus dengki ka batur teh salah ge, bener ge salah wae komo mun salah. Hati-hati. Yang meluruskan begini di depan para ulama itu melawan arus, Pak. Kalau enggak siap nahu sorof mani bayan bade makulat atau istiqok menadorok mantekna ngajengkan urang ka. Sok pantar maneh ngomong berem tadi baledog maku ulama. Cek kiai. Namun saya dideheman ku batur, SK-na, tuh bijil SK. Saudaraku, luar biasa, Suryalaya luar biasa. Dari sisi ini luar biasa. Saya bisa paham itu setelah saya menjadi murid pengersabah. Dulu saya masantren 12 tahun pun dengar tinuk itu. Entah ngalingsemkeun guru. Saya tetap hormat kepada semua guru. Tapi nukieu kapangihna di dieu. Aduh geuning anan salah alamat. Salah alamat teh geunah henteu. Henteu. Balik nyaba sakitu jauhna sono ka pamajikan. Teu nyaho di imah gilir Pak. Kamar pamajikan dihilikeun jeung mitoha. Ningang asup lampu paheum. Langsung bubuka. Mau menang beda, euy. Beye. Hadenan can. Aduh, mun geus. Lamun geus mitohana berehan, keun aya mama tara hitungan. Setan. Tong diteruskan eta mah setan bahaya. Hadirin rahimakumullah kancan. Salah asup. Hei. Ari jajamu teh ubar lain. Sok aya jelema nu nyeri panon. Bisa diubaran ku jajamu kana panonna. Mungkin gering, mungkin cager. Salah alamat teh. Indonesia kunaon sulit ngurus manusia yang cenak berakhlak mulia merene ngirimna salah alamat. Kolbu bukan daging hati, Anda kirim ke daging hati di sebelah kanan, salah alamat. Kalau begitu jantung atuh. Jantung teh dina kitabna disebutna teh sanubari, disebutna sanubari. Sanubari teh perasaan atawa fisik? Perasaan sanubari. Eta sanubari. Yakin teu mun teu manakiban ayeuna ka Suryalaya maneh moal menang pahaman eta. Rek nanya ai sanubari teh bahasa Arab, bahasa Inggris. Bahasa Arab, bahasa Sunda. Bahasa Arab naon akar katana? Sonbur, sonubar. Naon iyana? Iya nisbat. Naon harti sonubar? Buah sonubar ucu. Nu disebutkan sanubari teh organ tubuh anu bentukna kawas buah sonubar. Buah sonubar teh lamun tilu ngahiji dipoto ti kajauhan jadi leuh. Eta teh bohong. Muni medok cinta kanu kitu. Dina TV, dina iklan lamun bogoh teh meni biji tina sungut puluhan. Pas kemangkir sakeuh. Eta diyakini ku umat Islam Indonesia boro-boro kuno bodoh ku ulama ge dianggap yen lop teh kitu rupana. Allahu Akbar. Ameng ka Suryalaya atuh ucu. Kepapanggih jeung Khodim pangarsa apa? Jangan Arif. Khodim pangarsa apa? Jejen lah kieu-kieu ge. Kieu-kieu ge teh di Suryalaya euy zero anak teh. Teu mawa pangkat anak di kantor mah anak teh ketua umum majelis ulama pan. Lamun diterusan galunggung pan anak teh
Diuk namanya sebagai wakil rois. Mun maneh ka Keramat Raya, diuk sebagai rois. Datang ke Suryalaya Mazero, ngeluk aing mah era. Da ngabadingna tuh jeung waliullah. Jeung guru agung pangarsa Abah Hanom Abah Sepuh. Jeung guru agung pangarsa Si Abdul Qadir Jilani. Urang gaul jeung saluhureun bagus. Hadirin rahimakumullah. Geuning anan sonubari teh lain perasaan, naon atuh organ tubuh yang bentuknya seperti buah sonbur. Kalau begitu, batin manusia itu di mana? Mangga salira nyimpang tuh ka depot-depot buku di Suryalaya nyuhunkeun diagram la ilaha. Urang gancangkeun ieu geus beurang-beurang encan. Ngeus semuanya wayah kieu peuting. Duara mohanapeun susu kenca latifah kolbi ngarana. Duara mohanapeun susu latifah kolbi ngarana. Porno cenah ajengan ngomongkeun susu, da lain susuna lain. Hanapeunana duara mo ucu. Duara mohanapeun susu katuhu. Latifat ruhi ngarana, latifah ruhi ngarana. Dua ramo haluhureun susu kenca, latifah siri ngalana, latifah siri. Dua ramo haluhureun susu katuhu, latifah khofa ngarana. Tos anu nyebut hopi nu geus we. Teh na kahareup mah khofa gitu nyebutna pan muannas teh latifah. Ya. Tengah dada latifah akhfa antara dua halis latifah nafsi namun munan latifah kolab. Dinaon eta teh kitabna teh Qatrul Goes halaman 6 disusun ku Syekh Nawawi Al-Jawi Al-Bantani guru besar imam besar Masjidil Haram ngan sanggeus Masjidil Haramna direbut ku kelompok batur pacalon pak kiai Wahabi teh hijieun ka Wahabi. Sanggeus direbut ku itu mah para ulama Jawa, para ulama Palembang. Syekh Abdul Somad Al-Palembani, Syekh Yasin Al-Padangi, Syekh Nawawi Al-Jawi Al-Bantani, Syekh Abdurrahman Al-Bawiyani. Loba di Indonesia ulama besar, ahli tasawuf Jabal Gubes, kusabab ganti politik jadi tuna diusir, sir. Alhamdulillah hadena di dunia teh aya hiji jalma nu ngalanan Syekh Abdullah Mubarak bin Muhammad di Tasik. Kagungan putra anu agung Syekh Ahmad Sohibul Wafat Tajul Arifin jalmi luhur ilmu ahli ibadah tawadu. Teu pernah ngarasa aing teh naon. Geus tong dipertanyakeun kunaon jungjunan nu jujung menang teu ngangkat penerasna sabab mantena teu ngarasa eta teh singgasana. Ieu teh lain singgasana kebesaran lain. Tapi ieu teh pribadi anu keur ibadah ikhlas ka Allah, nyangakeun ka Allah mugi sadaya-daya Gusti. Amin. Kadenya pantar urang matong mempergunjingkeun urusan eta pangarsa. Keur ajengan jajian mah pirang-pirang aing teh dipecat. Teu meujeunna mah jelema murid belegug cara saya mah memeh jungjunan pupus teh yen sia mah geus sedang ngerakeun. Tapi pan teu hegae we, sia butut-butut diamalkeun dikir. Kira-kira kitu ucuk. Ngan teu pok kitu we da tarang hina batur mantena. Hadirin rahimakumullah, urang gancangkeun. Yuk bismillahirrahmanirrahim. Dina dua ramo hanapeun susu kenca eta teh gudang sifat manusia. Biang kaladina teh 7 kahiji kabitaan. Maneh kabitaan tuh. Boga kursi di imah tuh. Butut can. Nganyang ka imah batur aya kursi alus eueuh. Hayang tuh. Nu maneh di imah disebut alus disebut goreng. La ilaha. Tah mikeun eta. Datang ka imah teh kuam keong ka salaki nyaeta tuh bapak budak keur batur mah kursi ge 15 juta ayo urang 2 juta geus barang geus butut kok nang geus tulus ge. Aku banget teh hirup teh. Tak kudu dipetakeun ka maneh ngomongna. Tak tanggal ngaji jeung anak mah euy. Lalaki sarua boga sifat bitaan.
Kabeneran boga mobil. Kijang tahun 80 hiji. Nu pantau nangan sabelah teh enggak. Ai nutupkeun teh kudu dipuir-puir kalau wak. Menang hayang tiba heula ka impi-impi Gusti atuh abdi teh boga-boga kijang butut nya dikabul boga geus teh boga mogokan goblok mobil teh kieu patut coba mun cara nu patut nya atuh nasib teh kieu teh eta babat penyakit kitu sabatul qalbi bulan safar la ilaha mantak dikirna kuat toprak ketek dulur lain rek ngorekan ceuli Allah da Allah mah teh ceurian ieu hate aingna teugas. Mau dibahas kabeh, lalu mau dibahas kabeh 7 kali 7 48. Bangsa tika asareun yang ngaji. Moal anak yang ngarti pan beliau-beliau rek mana-mana. Da ana oge masih kena loba keperluan. Ena mah hiji we heulanan, babadeun teh nadin. Jadi la ilaha illallah orang terekat malain neangan ganyaran ucu. Lamun rek make bahasa kasar, jelema ibadah ka Allah hayang ganyaran. Maaf disebutna ku ahli ibadah mah disebutna dina Al Anwarul Kusyah mah kelas me. Berenya tuh boga tahajud karek saminggu geus nagih Gusti kunaon eta warung teh teu maju wae. Gusti kunaon abdi teh kieu wae kelakuan atuh Gusti abdi teh ira bade ditaekeun teh ceuk Gusti eta karek boga saminggu dipake dosana nyebut jujur gede geus geus bea. Hayang di kuliahan ku aing heutak ku aing dibere alhamdulillah pere tahajudna. Da geus dibere nyatu. Bismillahirrahmanirrahim. Aya hiji inum boga 3 anak. Kahiji si Ujang getol menta tara gawe. Kadua si Asep daek gawe mun dibere. Katilu si Agus getol gawe tara menta. Balikan. Tuh, itu bisa lah gunu kita. Ayah hiji kurung tino ku Japati. Japati keluar disada. Oh bisa kan itu? Wajan nama bisa. Dibawa ku ajangan jajan kana tasawuf lebak. Ku ajangan jajan digali sakabeh seni diasup kana tasawuf. Ajangan jajan lamun keur pisah samut kejaksaan, pisah samut Kapolres, pisah samut Dandim. Sajabati ngadua kekeh kudu nyanyi. Ampun cinta nita teh sia kai. Naon laguna jatuh cinta, rinto harap. Bruri peso 5. Piraku eta ajengan kikituan marifat teh. Jangan engkau berkata benci bila hatimu tak sudi. Gusti, bisi Gusti teresep ka abdi, tong benci ka abdinya. Biarkanlah anganku ikut bayang-bayangmu kemana saja. Abdi merek nuturkan Gusti kemana-mana. Manakala ku tahu jatuh cinta padamu mahabbah. Ya. Terus naon? Di dalam hati ini sayang hanya namamu. Dikir naon? Hopi sia teh poingan ku ahli tasawuf mananaon jadi mari. Tak teresepna ka Suryajalaya teh eta cenah ajengan jajan mu balikna sok nyanyi di masjid geus mimiti deui teresep teh pupugus mah. Maneh teh katipu ku Arab, lamun laguna Arab paduli teuing bobogohan jadi ibadah. Punten ulama Banten jangan lupa Kiai Subhi itu di Cinangka, Ciseureuh, naon Anyer Banten. Ketika saya ceramah bersama Pak Jenderal Yoga Sugomo, Pak Jenderal Haji Sukri Atmaja dari Suryajalaya, saya sebagai mubalig, saya terlambat karena pesawat dari Malaysia delay. Saya tidak sempat mandi dulu, datang kadinya, pakai baju, kopiah geus beureum, baju geus bau. Saya liwat, para ulama geus nangtung sholawatan, ada go kiai datang, jajan liwat, oh nu sasalaman. Ya kumaha hanya cenah kiaina can datang eneh bae nya. Da penampilan teu meyakinkan. Coba mun saya make udang cara pari poe gagah. Aduh harita ka beneran. Baju borong, baju bau.
Aing ningang teh cek Pak Jenderal Sukria, ini Kiai Jejen ini. Jae tanya Kiai nanya. Saya naik ceramah tanpa ganti baju dulu. Langsung hadirin. Tadina kaula sieun tas ceramah di dieu. Ningali ulama Banten luar biasa pinter nata. Kukitu na kaula memeh ngaji teh kan doa heula nya. Ngadoa saya. Dengekeun doana ya. Sirak diaminan hebat. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'ah. Wa rizqan halalan thayyiban. Wa waladan salihah. Wa shifaan min kulli da'. Jafar akhikil asfu bi syafatayk. Wal wardatil hamra fi khaddayk. Sarua jeung maneh diaminane kabeh. Anu opat doa bener, anu dua doa edan. Lantaran bahasa Arab. Jadi siga ibadah. Ya Allah kami minta ilmu yang manfaat, amin. Amal yang soleh, amin. Anak yang soleh, amin. Ibadah kami diterima olehmu, ya Allah, amin. Jafar akhikil asfu bi syafatayk. Merekah kedua bibirmu yang merah, amin. Rona merah di pipimu, amin. Aing mah ngeciplakan. Jelema anu cangkang hungkul mah gagabah, tah kitu kecelak celeutik ngajula alit. Punten co, mau jadi hodim Suryalaya teu ada kemampuan gitu. Lain lagi lain somong, hodim kuring mah hodim pelayan, melayani keluarga, melayani yayasan, melayani ikhwan, bukan apa-apa. Hadirin rahimakumullah, saya lanjutkan. Ta geuning anang kitu heueuh. Cek cinta Arab tapi ulah Arabun. Heg maneh cinta Arab itu tapi ulah pinter maneh. Pinter maneh. Nonton bola kebenaran reporterna Arab. Ayuhal hadirun al-kurama kama annakum ta'lamun anna Muhammadan fil amami wa anna Ahmadan fil wara'i. Fa bi tariqati make kalimat tariqat di main bola teh heuh. Eta mah main bola ge ngaji eueuh reureuna cenah di Arab. Kitu ai tungtungna. Rek meuli apel 4 kilo bingung ngomong na usoli dipake balanja. Ninggang ngilona encan imang mustaqbilal kiblat syekh. Mayarna aing ngakontan moal nganyuk adaan sia. Aing ngalilas illahi taala. Nges. Pom binasa wani ngajungkirkeun batur. Kade usung politik sok loba black campaign bahaya. Ingin dipuji resep disanjung-sanjung. Ngupat naga goreng batur, tega bohong ceroboh. Eta nu aya biang kerok dina latifah kolbi. Lain halusnya latifah kolbi teh gudang bubututan. Salajengna dina latifah sirri, latifah khofa, latifah turuh naon, dermawan, sifat alus konaat murah hate, rendah hate, insaf sadar. Dina latifah sirri, nyaah kasasama, tawakul ka Gusti Allah, senang ibadah, syukur ridho, waro, sieun ngalanggar larangan, urang bereskeun 7, dibaca lumpat. Latifah khofa, naon alus budi pekarti, ninggalkeun salianti Allah, welas asih, lesep ngajalankeun kahadean. Latifah akhfa, nyata nu kalima, ilmu yakin, ainul yakin, hakul yakin. Punten. Ieu mah kudu dibahas etik. Ilmu yakin ngomong. Ainul yakin ngomong. Hakul yakin ngomong. Ibu-ibu tos dugi kana ilmu yakin encan. Ainul yakin encan. Hakul yakin jan. Lain teu nepi teu nyaho. Geus nepi tapi teu nyaho. Urang omongkeun je. Bismillahirrahmanirrahim. Pamoyanan tasik. Jalana kakedul. Numpak angkot nomor saanu. Ongkosna saanu. Loba nu nyaho. Yakin. Ilmu yakin ngaran. Pengetahuan yang sudah diyakini. Ini can. Mawa duit naik angkot. Ini katasik. Naon initna? Ainul yakin. Nepi katasik. Hakul yakin. Nyaho Allah deket. Ilmu yakin. Dikeroyoh di deketan Allah na. Ainul yakin. Dugi kagustina. Hakul yakin. Suryalaya teh ngadidik murid teh kitu ucu. Memeh wassalam. Parantos takholli sararea encan. Teuing teu nyaho. Tahalli, tajalli lain encan, geus nan teu nyaho. Didikan pangresa Abah mah kitu paduli teuing teu nyaho ge. Nu penting sia nepi.
Teu nyaho sabaraha ieu teh cap nikotin dina ji samsuk kenyot cepel maneh. Kira-kira lamun make ilmu tukang udud, hebatna guru agung. Teu loba ngurai-ngurai bagian murid yang nguraykeun. Beliau bagian rasa tilas kana rasa. Allahu Akbar. Geus tajalli can. Aduh Gusti tajalli teh eta cenah murunanya geus ngeblang ka alam lahut, langit mararuka kabeh. Tuh we dadari sungsuam nage katanya. Tuh keninganan mangah di surga. Tuh apa di surga eta tajalli. Barokah. Dengekeun ye ilmu ti surya ya bungsu tajalli teh kieu ye. Punten. Aya bineneng eueuh. Aya Mang Asep eueuh. Bineneng boga salaki Mang Asep. Bineneng rajin ngurus rumah tangga. Hanya kau neneng teh mau ti heula. Saya salaki nanti dia. Oh, pohode urang euy. Si Asep boga udak karana si Udin. Karajinan si neneng teh keur waktu hirup, lamun beres ngurus dapur ngurus imah, sok nyieun taplak meja. Taplak meja dituna naluhur meja, kate nyoku si Ujang. Mama. Cek budakna, itu bapak gelo. Bapak ini gila ya, kok taplak disebut mama sih? Cing, salah inung, salah bapana, salah anakna. Jawab bencangan geus burang. Salah anakna, salah bapana. Eueuh nu salah. Ari bapana mah panon nenyo taplak, kolbu tembus kasih mama. Ayo budak namah nenyo taplak, we makrifat ti kadinya. Lolobana umat Islam di Indonesia teh dulur can makrifat ka Allah, can bisa nempo Allah. Sabab nu disebutkeun nempo Allah teh dianggapna nenyo ku panon ieu. Lain panon nenyo makhluk hate tembus ka Gusti. Nu kitu teh tajalli. Geus can. Ngas maneh. Mun awas ieu moal aya nu ngahukuman kieu. Di dinya meureun pentingna aya nu ngaran manusia sejadian di dunia. Da guru teh samarangan dulu sadayana tugaskeun. Allahu Akbar. Geus maneh ku guru agung di papatahan kitu. Ya eta tihang katempoh henteu. Kalbu maneh keur inget ka saha ayeuna. Oh kitu teh tajalli. Panone nyo meja hate ka Gusti Allah, panone nyo jauh hate ka Gusti Allah, eta teh naon ngaranna? Geus encan. Ceuk saha maneh encan? Alhamdulillah. Ye. Dua deui rahasia memeh balik. Lamun teh diajar dikir dibimbing ku guru anu mursyid kamil mukamil, melekpak. Boro-boro jelema bodoh punten ulama ge loba melekpak kabeh. Kuring rek nanya ka sararea, ari ieu curug katempoh henteu? Ayeuna katempoh henteu? Disuputkeun kana hanapeun naon? Kos nyaho kelek, kelek. Dohir batin ieu curug. Dohir batin ieu curug. Sebut. Dohir deui ah. Pinter. Nyaku naon eta curug lamun dohir henteu batin, lamun batin henteu dohir. Sabab makhluk. Ku sabab dari Allah mah ya batin ya dohir. Allah katempo teu ku panon. Batin. Allah dohir teu. Tuh nya dengekeun murid tarekat mah najan lain ulama ge bisaeun nuturkeun batur ngajawab dohir. Nu teu diajar tarekat mah nuturkeun ge embuk. Jadi Allah dohir teu. Ari ayeuna Allah keur dohir keur batin. Keur batin keur do. Nah kumaha tuh dohirna Allah teh? Panon maneh nenyo tihang hate inget ka Allah. Eta teh dohirna Allah ucu. Mun teh diterangkeun ku ahlina, kudu boga wewenang ngomong nu kieu. Moal kuat ngalawan ulama man. Bejaan wis ya. Disebut nanti isyrok, idrok dan macam-macam. Hiji deui, hiji deui kalau horo. Moal. Ari Allah deket jauh. Ari Allah deket jauh. Ari ieu kitab kapajajan deket jauh. Deket jauh.
Deket mana jeung urat beheung pajajan? Kitab jeung urat beheung ka pajajan deket mana? Jauh mana Allah jeung urat beheung? Deket mana Allah jeung urat beheung ka diri urang? Are kumaha maneh mikirna? Mana deket mana eueuh? Lamun teu diajar tarekat teu dibimbing ku ahli salira. Allahu Akbar. Hese ngomong nu kieu teh hese tuh, nu kieu mah jemping nu kieu. Sarua jeung moal motor dina kawat. Ngajelaskeun na ge. Lain kuring nying sieuna, hege wani mah ente ngajelaskeun. Di Soledad meureun teh ditewak make ku pakem. Gabah dulur. Makanya nyaho pakem aja kan pasti ketua umum majelis ulama lagi. Lain keur ngagul-ngagul diri ngomong kieu teh. Bahwa amalan Suryalaya teh bener, muktabarah tong ragu-ragu. Allahu Akbar. Yung ngomong jeung kuring. Bismillahirrahmanirrahim. Hareup tukang engkatuhu kenca. Ari luhur hanap. Ari luar jero. Di bulan ku Gusti Allah, di bulan ku Gusti Allah, di bulan ku Gusti Allah. Ngomong. Ti mimite. Hareup kang katuhu ari luhur luar roh di bulan ku Gusti saha teh mahal dengkeun. Alah pajajan tong ngabahas tu kitu bisi jadi wihdatul wujud, bisi jadi manunggaling kaulah Gusti. Bisi jadi Siti Jenar, bisi jadi Mansur Al-Halaj, wala kadalah. Tenang, tenang Bu. Urang wassalam walil. Kudu paham nu kieu. Nganaon ajengan akibatna? Hei, maneh lolobana termasuk kuring mun keur dikir teh letah babacaan hate teh ka mana? Jujur. Mau dibahas ku saya mun teu penting. Marukan jelema Indonesia mah Nabi Musa teh ngalawan Firaun teh baheula di sisi laut ngadua heula. Tuluy make, ya Allah, ya Tuhan kami. Saya dikejar oleh Firaun. Saya takut, ya Allah. Tolonglah saya. Datang jawaban, wahai Musa, aku menolongmu. Di mana maneh nyauk itu, na film nawe gitu cenah. Ente mah teu papangih jeung ahlina. Teu calawah celeuweuh luak liuk kikituan dikir hopi nyaho. Nabi Ibrahim eta geuning teu neurak ku seuneu. Pan Nabi Ibrahim teh ngadua, ya narukuni barda, kanyahoan teu ngaji namane. Lain kitu, dikir hopi. Tapi kata neurak ku seuneu. Ari maneh teh geus boga ti guru agung. Arek dipecak we di imah ge panas keneh ning ajaran cicing lanan tong don't try of hope at home. Tong maka dipraktekkeun atuh geulana. Geus. Aduh, yang ngomong. Aya lauk eueuh di laut. Urang nanya ka lauk yuk. Aya ngomong. Ari laut di mana? Lauk ngajawab. Ayo, hareup tukang katuhu kenca luhur handap luar jero di bulan ku laut. Mantak Asmaul Husna na Al-Muhit. Al-Muhit meliputi. Awas ieu. Lamun teu dijelaskeun hese paham nu kieu ucuk. Al-Muhit meliputi. Lain Allah teh pangeran kos dewa guru cicing di langit katujuh diuk di atas singgasana leungeun 8 ngatur malaikat ngarukan maneh sakitu. Lain mun eueuh Suryalaya sah nu rek ngabukakeun ilmu nuklir. Aya ge susumputan sabab digogog ku lembaga-lembaga nu ngarasa geus ahli padahal encan. Mun syariatna kuring teu masuk di ABCD organisasi, urang ge heulat Pak. Untung kuring ngelek SK ka mana-mana. Hadirin rahimakumullah ganjang cerita orang bereskeun. Jadi Allah teh deukeut jauh. Duh, mantak aya bari diuk nyangeyeng panon peureum bibir rapet.
Ta eta teh euy keur silih tangkep. Eta teh keur bermesraan, keur muanasah, keur rindu, keur berangkulan jeung Allah hucu. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha. Torikoh mah kitu ucu ti kadinya. Mudah-mudahan sing manfaat. Latifah nafsi ayana dina antara dua halis. Naon penyakitna pelit kikir, hianat bodoh takabur syahwat, goreng adab, latifah kolab nyata cai angin seuneu jeung leungeun. Sakitu we oleh-oleh bulan Safar. Sod sopwatul qalbi fa'na alfana'u fillah ra'na ridallah. Mugi-mugi guru agung masing dilimpahan rahmat Gusti langkung seueur karohana ngalimpah ka urang sararea murid anu bano anu hina anu renah urang teh. Euy. Aku naon ajengan ngomong kitu. Ngahimau ka dulur-dulur, ulah parejang beuh. Ulah laluhur tak ucu, urang teh muridna nu hina nu bodoh. Nu rendah nu kudu nanean limpahan ti manehna. Muga-muga istiqomah amin. Mugi-mugi agama negara sing langkung dikuatkeun ku Allah. Sakitu nu kapiatur wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.